Musik-musik tradisi ataupun si kacang iblis ataupun si biola maut. Nah, pengen tahu kan bagaimana perform-perform si biola maut dan si kacang iblis dengan gaya yang gini nih, ya gaya yang gini. Ditunggu komentar-komentar kalian tentang si biola maut dan kacang iblis. Yuk, yuk. Sora hitut rupa-rupa, hiji hitut parawan, dua hitut rana, tilu hitut aki-aki. Hitut parawan, pengkeur hitut parawan mah kieu tah. Lain mun yang ngalengis. Ari hitut rana, kumaha hitut rana? Hitut rana. Aduh, eta mah kaya tungtungna kewewek. Cing kitu. Ari hitut nini-nini, kumaha? Hah? Hitut nini-nini. Gampang. Allah. Aduh. Tah eta mah sora hitut. Lain aya kereta api ngaliwat ningan mana aya di pintu. Oh di padalarang. Heeh, aya pintu geuning kitu aya soraan geuningan di pintu atawa geuningan kumaha soraana tah? Ye beusing teh sarua baledog nya ieu. Ye sora pintu kereta api rek muka. Cicing aki. Gagabah teh. Tah iya ya. Ya. Akur teu. Akur, kitu pisan. Ye. Bro, nah meijing. Lamun ye sora budak nyerikan budak mah abdi mah teu kudu dicerikan ku abah mah. Nyerikan budak teh kumaha? Moal diciwit moal. Kieu we tah. Mayang donat cenah kitu. Tah. Aye suara lakson, suara lakson bisa henteu. Lakson ge aya dua rupa, anu maha jeung nu murah. Oh, aya dua. Aya dua. Cik atuh nu murah heula nu murah kumaha nu murah? Anu murah gampang. Wah, wah. Nya. Anu mahal, kumaha anu mahal? Anu mahal mah make relay. Nya. Murukan tarek kumaha? Ya sora buek. Ya, ya. Lamun ieu sora tongeret. Akur teu moal ngabohong Pak Ayep ngomongan. Eh, lain cenah cek meja Mang Ayep bisa ngabiola bari jeung disuhun bener eta teh. Lain disudut. Lain disuhun. Disuhun, hiji disuhun. Dina naon eta? Kadua dina punuk. Dina punuk. Katilu ditomel. Oh. Kedong ngapeut ting nomel. Jeung si Abah ge, Pak. Terus dina kanyut hampura ada ari geus naon lemes dan nu kitu sudah mau aya lemes dan kitu mah. Aya. Naon? Lemes na kanyut. Nya. Di hapelas. Gagabah teuing. Heeh bener herang we jam 8 teh bari moyan kira. Ikan dina lagu naon eta teh tah? Goyang Karawang. Siap. Kurang ngagoyang di dieu. Awas lamun teu nyawer 10.000-an dah. Dah hayang duit atuh. Boga pamajikanna dua teh kudu. Kudu di paraban lir. Nya, ieu mah wale. Kira ieu. Goyang Karawang.
ngaturaken Bapak Hajat. Disuhu bagian kena kanyut.
geseukeut ah geseukeut ieu mah geseukeut anu mah di asa rupa-rupa bah dah.